Agung mangga tampi ti teteh huap pang jajabna, huap pang doa, oge huap anu pamungkas. Ya, Ibu mangga urang sasarengan dina tangan anu katilu name di huapkeun. Bismillahirrahmanirrahim sakan berkah pang jajabna. Doa kang tuang sasarengan Agung, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina azabannar. Ibu mangga disuapkeun etangan tilu, hiji, dua, tilu ditapi Agung Neng Fitri. Alhamdulillah. Mugia barokah jung hidup milari rezeki nyarira. Salam ka teteh, salam ka mama. Bu Nunung mangga tapi nuhun teh. Nuhun Bu Elis. Alhamdulillah. Salajengna Bapak Tarmo sareng Bapak Dedi mangga. Ya, sakada Bapak Tarmo etangan katilu nembe disuapkeun. Bapak kapungkur milari kipayah, Bapak kapungkur paparinan sakar rupina ka hidup. Jung ayeuna hidup mandiri. Moga-moga Allah maparinan rezeki anu ageung ka hidup duaan. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji, dua, tilu. Mangga. Alhamdulillah. Salam ka Pak Dedi, salam ka Pak Tarmo. Bapak Dedi mangga tapi luhun. Alhamdulillah. Tuang Neng Agung Tuang Ros. Mangga linggih deui Pak Tarmo miwa Pak Dedi. Oge Ibu Nunung. Oge Ibu Eli. Papayun-payun ayeuna Kang Agung. Nyerong tadi huap anu pamungkas, huap pangjajab oge huap pangdoa, tah ayeuna panganten silih huapan, janten deungeut ieu panganten maparinkeun huap munggaran kanggo Kang Agung, huap munggaran kanggo Neng Fitri. Agung nyanak hiji sakeupeung. Iya. Ciptakeun suasana rumah tangga anu teu boleh bagja, romantis, harmonis. Dina deungeut ieu urang simbolkeun ku sasarengan silih eledan. Tak ieu disebut silih asah, silih asih terus silih asuh. Mangga patetep socana, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Agung ciptakan rumah tangga anu harmonis romantis. Mangga disuapkeun hiji, dua, tilu, tahan. Allah raos disuapan ku istri Agung luar biasa. Insya Allah Neng Fitri mas solehah baris nyarengan kasatian. Salajengna tetap posisina seperti nembe. Silih leutan. Kade Agung pamitos wareg tetep kada sasarengan, ulah wareg nyarira, kada saling, kada berbagi, kada emut ya di mana wayahe. Mangga tetep patetep ulah dugikeun aya anu ka banjur ya. Neng Fitri awas Agung masuk sesaheun. Silih leutan. Hiji, dua, tilu. Iya, awas ulah dugi ka banjur. Angkat, angkat. Tah Agung teh acan dugi. Tah gitu. Alhamdulillah. Atas cekap, warek. Aya nu kaingetan alir. Nah, Neng Fitri wayahna bakal alir. Utangna jadi pas gitu ya. Sarupa jadi. Rabuktaskeun. Agung nu kana kaing Pak Agung, awas ulah tawon ku Neng Fitri. Siap, semangat Agung. Aga, hiji, dua, awas Agung. Dua, tilu tarik. Ya, ya. Hayang ngaliat. Angkat Agung ka luhur. Luar biasa. Kena Agung bae mageung dadang salawajiban salam suami. Ya hayang naon ngeliat-liat teh. Gegel tungtungna nu Agung anu paling handap, Neng Fitri anu paling luhur. Ya, gegel keduaan nyaketan sakedik salikna. Geser tah kitu. Siap? Gegel syukuran ka Allah sanaos alit tetap berkahna Agung. Hiji, dua, tilu gegel. Agung. Iya, awas ulah pake gegel-gegel. Hayam gegelna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cekap ya. Neng Fitri kebagian, katuang, Agung katuang. Alhamdulillah. Ya, luar biasa. Lanjut. Acara salajengna sawer panganten. Ibu-ibu. Ibu-ibu tetap linggih.